Dagang teh. Bara deui ye, Om. Masa na teh? Engka. Ini si Kehen kemana? Yan. Jangan pangabung itu siapa poe teh da. Aduh. Ah, ngeri lah susugan teh kemana ditu tuh. Ah, oncom kuat ka dieu rek meuli. Tah, jeung aya. Oncom kade. Rek moal. Sabaraan? Rek mah ya 5 ribuan lah, emang rek mahal-mahal barang tah. Udah rupa ini kolot tah. Ini ora aya tah. Ini bisa jang ayeuna nu kolot mah itu ora mah jang paling jang isukan rokok ke sore. Oh, tadi rek meuli mah. Tinggal lah oncomna. Wah, udah rek mana? Nu ieu lah. Dah, Eh, tapi alus nama kacang anu hiji teh nu meunah. Ini parah nih. Heuh sih. Heuh nu rada hideung cepat kitu teh. Tenang, tenang. Eta mah khusus spesial mah. Oh, Aduh, aduh. oh. Jadi kumaha jadi mau ya? Ah, geus hiji lah. Ya. Oh, siap. Ah, sok. Ya, urang dapat lain duitnya nya. Mending ya. Lah, oncom. Ji. Jadi ya, Eh, jadi ya. Ji. Nah, ini bisa tetangga itu ya bejaan mun ngeunah gitu. Ah, siap. Oncom gitu. Di Mang Cengos gitu nya. Dagang oncomnya. Ya, lewat oncom kampung ngomong gitu dah heula. Ah, can panen. Oh, Jadi, can oke. Dan sebelum nunggu aing dek gitu lah. Siap. Oke, ya, siap. Dilanjut. Ah, Nyangakeun barangna nampi artosna ya. alhamdulillah. Raos-raosnya. Ada rezeki ya. Oncom. Siap. Ya kira pun dagang aing teh. Pokokna mah tah diborong teh katakeun oncomna kan urang indit. Oke, wes tong teh baliknya kayak euy nuturkeun enak lah. Eh, nah, Kage tong lila-lila. oh, bejakeun ka embe gitu. Tenang ke bapakna kena oncom ini gitu ya. Kalau butuh duit apa ya? Oh, duit bae hayu. Oke, balieur nyiar. Wah.